Kemana itu babaturan teh? Di kurang telepon heula. Halo? Halo? Hitungan di mana sih? Iya, di dia di bumi. Eta di mana? Iya di tempat iya pokoknya mah. Di mana? Kakara ka dieu pokoknya mah neangan imahna di mana sih? Iya, abi ngantosan di Nagolodog. Nagolodog mana? Ita abi yang nungguan di imah kosong. Iya, di dieu. Pokoknya mah gapura we teh. Iya abi da ngantosan di Nagolodog di luar. Geuning di dieu eh. Di mana? Di dieu nungguan di Nagolodog teh tadi. Lila. Enggeus. Ih, abi neneangan teh tadi. Gila. Ah, Ari sugan teh di mana atuh da abi neneangan ti teh tadi. Pan ieu di dieu. Kakara ka dieu na oge atuh da. Ah, atuh kemana Nyasab ka wae. ditu ka dieu ka ditu. Pokokna mah untung Jalan mana atuh bieu teh? Jalan Ciinyuk. Ah, pan tadi teh gini geus diselok. Wah, Heeh, nya teh dibuka we ana. poho. Ah, atuh lenglotan tinganan. Lain ieu. Kumaha? Geus boga calon encan. Ah, sidikeun encan. Kira neangan atuh. Reungeukkeun. Loba eta ge nu bogoheun mah. Wah, hebat atuh. Hebat. Piraku tukang bobogoh hiji. Tukang cilok hiji. Oh. Aduh. Tukang batagor hiji. Neangan atuh nu daek usaha, usaha kantoran. Naon tukang boboko? Heeh, bari jeung tukang bobogoh geus baroga pamajikan dih. Ah, Piraku eta geus boga penuh boga pamajikan. Ah, kudu neangan kos kabogoh abi atuh geura ieu. Nya kasep. Satia boga usaha deui. Wah, pokona mah hebat pokona mah uing mah. Pokona mah kieu kabogoh abi mah. Halus teh atuh beruntung meureun. Nya heueuh atuh abi teh. Hayang atuh hayang. Naon ha? Mana kunaon? Mana kunaon? Mana kunaon? Mana ieu? Eh, sia. Eh, eta HP di di. Heuh, nak kumaha cucu mah ieu teh. Aing tibil kaya ka dieu nak kumaha maksudna aduh. Jauh Ngaruruas jauh. nu jeung kikituan naon teh. Heeh, nelepon. Astagfirullah, eta ngangkat ka kitu. Leueur. Heuh, merek naon atuh HP teh? Mahmud. Gayanya HP merek Mahmud. Halo Akang. Halo yang eta di mana? Mun ieu nuju di rerencangan. Oh, siap, siap. Heeh, di tempat biasanya. Oke. Iya, sayang. Bye. Mana lila. Ah, Gaya sayang nih ya. Wah, atuh. Kudu eta Urang hayang atuh. Ke urang pangneangankeun ku abi. Oh, heeh. Moal lila. Ka mana atuh? Kapan kabogoh ieu? Nelepon Ah, ieu. sia mah Si sarabalik. Embeb ieu aduh. Pokona mah erek jangjian ieu mah. Sia mah sarabalik ke kulin teh. Beda di lagu. Ah, aing mah. Sakudung. Heeh, sok sok atuh lah. Kade manehna nu ati-ati di dieu nya. Besok lah cing salametnya. Danau. Heeh, kikieuan. Heueuh atuh, mana gera boga. Heeh lah, sok we lah, hati-hati lah. Kajeun jeung tukang gebok. Dadah. Eh, si sayang. Meni lami-lami teuing. Di dieu ning si sayang mah ih. Abi Pake naon dia ka dieu? Pake kuda. Emang aya kuda? Jalan kaki ti ditu ka dieu teh. Pengen teh. Capek atuh. Ah. Eh, aa, jis geuning anak saha eta? Iya teh, kenalkeun ya. Rencangan teh tah ieu. Abdi sape? Mon. Orang mana? Orang seberang. Oh, cia tuh, ka dieu ngobrolna teh keng di dinya. Gaya, buur ka awewe mah. Geus gaya sakitu mah. Sok maneh daerah atuh da. Heh, ayo bareng. Abi calik di mana wios di Ah, dieu? muhun di dieu we. Oh, Muhun. tepangkeun. Abi Muhammad Sape'i. Di mana ieu teh? Abi ti tadi di dieu. Maksudnya orang mana? Oh, orang kampung sebelah biasa. Rencangan ieu abi teh kaleresan. Lu Tuh dah, era tuh mah nya urang wae. Eh, salah tuh. Sok diuk didinya tah. Tadi dinya tah maneh ongkos Makan wae eta tadi maneh mah eh. Aing ngajodoh-jodohkeun urang tapi cicing wae sia mah. Kumaha cara? Teh di wae. Mohon. Eh teh abi teh saleresna mah duda. Oh, da abi geus sami janda. Oh, janda. Mohon. Janda. Ah, Aduh, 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 aduh. Ih, eh kemana emang nih kuriweuh maneh mah? Eh, kurang riweuh. Hampir ka dieu mah ka meuni kitu maneh mah. Atuh da ngahalangan maneh mah ih. Ku aing Tah ieu teh, ieu ieu rerencangan teh. Oh, iya. Mohon. Mohon abi Urukeun atuh ngomongna. Teu bisa ajarkeun tuh. Eh, kayak diajarkeun sok ngomong lah. Abi teh da duh, teh teh meni. Bodoh amat. Ah, si Akang mah sok bisa wae. Abi teh kieu. Duh, aing jadi kumaha? Patahan aing kumaha carana? Erek diajarkeun ayeuna. Ajarkeun atuh Eh, sok sok. kumaha. Heuh. Mantap gitu. Kieu teh memanawi ya sareng manawi. Ari teteh atos gaduh bang gitulah. Teu acan. Tah acan. Mohon. Tah kalalesan pan abi. Ya. Tah acan lur. Sukses. Kalalesan abi teh nya sanajan teteh jiga tampir. Nah, si Akang mah engko yang nyebutkeun jiga tampir mah. Aneh atuh ngomongna eh maneh mah aneh. Nah, atuh geuning. Jiga tampir saeutik. Atuh keun Kebayang geulis. Yeuh, jiga tampir ge da geulis atuh. Nya abdi ge sananya eta saking ku jiga tampirna abdi kot ageng rasa cinta ka teteh kitu. Ah, maknya ieu teh. Sumpah abi mah demi Alek. Demi Allah meureunana kumaha. Demi Allah. Ah, pokokna mah daek beunghar abi mah, daek beunghar Da seumur. sadayana oge atuh, daek beunghar Pokokna mah. mah cinta banget gitulah sama teteh. Kumaha mun urang jadian, urang kawin we enak. Nuhun, hayu atuh Akang. Iya mah. Tapi akang teh enak bare tan heula aya rayi di bumi. Oh, muhun atuh yos, abi ge bade ibak heula. Engke urang janjian ka dieu nya. Muhun engke Yos, abi akang ka bumi. Muhun. Engke sore. Muhun, engke atuh abi samper ku akang nya ka dieu. Siap. Muhun. Narangan bade uih heula. Muhun. Tah da mah tos tos ninggalnya, Muhun. raraina rorompokna tos terang Muhun. kitu nya. Sanajan tos jiga boboko abdi mah narima ikhlas. Akang mah aya wae, engke jeung jiga boboko naon teh. Salah. Maneh mah tadi teh salah we. Nya sanajan halus atuh ngarayuna. Neng pokokna mah bagi akang mah neng teh jiga bunga lah pokokna. Bunga naon itu akang, ah si akang mah. Bunga bangkai. Atuh meureun bau bunga bangkai mah. Ah, saking ku bauna abi karena abi mah resep ka awewe anu bau. Si akang mah sama aya aya wae. Namun kitu lah nya. Muhun. Akang bade berangkat heula. Muhun mangga atuh sok. Abi bade ibak heula. Sun heula atuh. Ah, si akang mah ulah pamali. Engke we atuh sakarek ge wau ku disunin. Lah atuh engke we kalem. Engke. Heeh. Engke disun. Heueuh lah. Jing wae deui. Disun coy. Kita berangkat pulang. Nanti kesini lagi. Oh, teh. Nya. Teh berangkat heula. Muhun mangga sok. Abi bade mais hulu muning. Saking ku ungah. Hulu muning pais. Gede atuh. Sok aya-aya wae. Hulu muning dipais. Nya abi mah kadang-kadang kan hulu orai dipais. Tong boro-boro hulu muning. Alah sok-sok we tuh bade. Geus urang inget ayeuna mah. Ka dieu deui. Ka aya adi urang pan ditu bingung. Tadi seminggu. Heuh pan urang ka di maneh. Nuhun nya teh nya. I love you pokokna mah bergeber lah. I love you tuh akang. Si barasat si boranyai. Nuhun. Coy, berhasil. Ah, boga kabogo aing. Penting ka dieu? Nuhun mangga. Jandela tong dikunci. Heeh, moal rek dibukakeun cenah. Siap. Longo. Sukses ieu mah. Ah, dadah mah. Dadah. Akang. Nya jugjug we lah. Ya. Nya tuh yuk. Ah, ti payun nya. Bener wae teh. Asli ti payun ah nya. Ngajugjug atuh ah. Yuk, dadah. Yuk. Jaga hati. Siap lah, bisa diatur ku aing. Moal ama moal nikah lewat aslina setia ama. Dadah. Nya atuh dadah. Hah, lift ayeuna mah. Boga kabogoh ieu tinggal si Akang ieu. Halo sayang. Oh, sayang-sayang weh. Nuju naon di dieu? Mangkuleng we sorangan. Nuju ngadaweung we. Main yuk. Ah, mung maneh mah geus boga kabogoh. Aslina teu boga. Ya nyaho urang. Tenang we jomblo urang mah. Ah, bohong. Masih sendiri aslina. Jomblo happy. Ayo main yuk daripada gabut kieu. Ulin kemana atuh da eueuh tujuan? Ka mana nya? Bisa renang teu? Teu, teu bisa renang. Main kaleci. Teu bisa tuh pira aku diajak main kaleci asup aya-aya wae. Kemana atuh nya? Ka mall. Ayo, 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 naik. Ayo. TW. Yes, yuk. Ayo, Ayo, tuh, ah. Naik, ayo. Hasil. Ayo, ayo. Kamana wae karek panggih? Eh, na geuning mana ka mana ieu? Arek ka itu urang rek balik. Rek balik, heeh. Aduh, kayak balik mending baturan urang ieu keur galau. Nah, rek ka mana itu geus di mana? Ti ditulah biasa manggihan kabogoh, nah kabogohna. Ah, pokona mah. Nah, boga kabogoh? Boga atuh. Tetak ah geus tong kudu dicaritakeun keur galau pokona mah. Mending hayu anter ka ditu. Heuh nama tuh. Hayu lah. Keur galau ya. Neng, Saha ibu? Itu kan lanceuk abi. Nah, itu teh lanceuk teh. Anu bukna panjang atau di topi? Itu di topi. Oh. Heeh. Ada lumayan oge. Keur naraon di dieu? Saha eta? Apa jangan abi itu enak kumaha ya. Geulis lur. Arera. Ah, tuh nih sok itu. Tadi ngomong. Heuh, sok tuh. Ieu mah beda deui urusanana. Geulis ieu. Itu mah jiga tolok aing hoream. Ih, naon kan jiga tolok teh? Henteu bieu atos ngabisniskeun tolok abi gitu, abi mah biasa. Neng eta bukan bisnis. Nah, saur saha nganggur? Tah, saur adekna tah. Aneh sok maeh-maehkeun ka lanceuk teh ngewa. Emang nya pan dipenta duit jang pulsa ge teu mere-mere. Oke. Da eueuh duitan. Pupuk sange boga adi. Waduh, pulsa ku abi pangmasyarekeun genep karung. Percaya teuing. Kamari Komo gaduh bisnis mah. Aku atuh ulah sok kitu ka lanceuk teh. Kenalkan dibere pulsa. 2000. Gampang eta mah. Nakeun itu. Nah, itu. Jauh ieu. Sok atuh kenalan. Eh, Kang. Sama Akang saya teh. Abi mah asli mah Muhammad Sape'i. Muhammad Sape'i. Mohon. Panggilanna? Panggilanna Ridwan. Biasa. Gede bohong. Eh, si Akang ieu saha ieu? Aduh, teteh, kenapa Aduh, ya? punten. Ieu mah Kang Ajis. Rencangan. Mohon panggilan Solihin. Solihin. Mohon. Lebih nih. Jangan Si mah culak cilak wae. Atuh nikeun bae nih adi hayang boga lalaki teh nih. Sok metur ku sok bae tuturan. Ieu. Maneh jik jeung si eta jik di idinan. Sok bae. Nyaan ieu teh. Nyaan jik. Ya. Duit pulsa iraha. Aduh, ngomong-ngomong di dieu atuh duit pulsa mana maehkeun we ka lanceuk teh. Sok atuh lah ayeuna mah. Jik lur bawa adi urang ka imah balik. Siap. Awas ya mun teu, awas ya mun teu nepi ka imah. Kalem lah. Bawa balik anterkeun ka imah. Heeh, geus sok ayeuna mah. Ayo wae ya. Hayu ah. Banyak. Dibawa urang. Sok pokona mah. Dia sampai salik. Oh, mangga Kang. Galau ieu teh sebenarnya. Nah, lah. Ieu mah. Hari teteh teh rencangan raya abi. Muhun. Oh, raya abi mah ampun. Banel. Abi mah tos teu kiat sabenerna mah. Anu kumaha ieu teh? Ning setiap hari jeung abi sok tara tara bandel ah. Sanes eta teh kapungkurna nuju nyiram oge teh adug-adugan wae nyata. Naonna? Sakapeung mah aya nu huluna botak ditakol. Aduh Gusti, nya itu. Mun abi teh nyata stres sebenarnya mah. Pun raji eta hiji-hijina ampun. Keun we lah. Da kitu-kitu ge rayi nyalira Kang teh. Ampun ah Gusti nu agung abi mah. Taak begitu. Kang ah. Mama nawian Sok, gitu. ieu teh. Kang biasa tuh. Gitu tah. Duaan we kitu da mumpung teh sasaha pan. Ayo di bumi abi mah. Ari Neng tos teu gaduh, teu gaduh kabogoh. Aduh, Asli. pokokna asli. Randa naon? Bisa dibilang randa, bisa Naon? dibilang gadis. Oh, ayo atuh ah. Urang ka bumi ya. Urang cus, Asli. mumpung sasaha di bumi. Oke, siap. Ayo ah. Aing boga jeung itu mah naon jiga kolomong ah bung aing mending ieu ye lumayan buukna beureum. Yes. Ayo turun yuk. Ih, heula. Heula ka mana itu? Nah, kerah dibawa ka dieu. Kapan di dieu we lah tong kamu moal lah moal jadi. Rek ngobrol ke naon ieu teh? Ya orang ngobrol we di duaan gitu mumpung ku batur. Heueuh sok atuh. Rek ngobrol naon? Gelo sia. Yah, ai kamu teh bener boga kabogoh. Ari Neng bener. Kira aku kasep-kasep teh boga kabogoh. Eh nyaan dah mah teu gaduh kabogoh atuh. Da abdi sami atuh henteu. Anu bener ah. Bener. Maunya atuh ari kitu mah ah mending keneh geus jadi kabogoh ah atuh. Ayo atuh. Tapi nyaan serius aa teh gaduh kabogoh. Nyaan. Tapi janji aa moal selingkuh. Moal ah mesti. Bener ya teh? Ya bener atuh. Teu kuat naon ieu teh? Ayo kemana? Aman ya mah. Astagfirullah. Ayo naon? Tempat anu indah. Indah banget gitu. Taman itu paragi ngobrol. Sugan teh. Paragi Jumatan. Paragi Jumatan masjid atuh ieu mah paragi amang taman tempat paragi cemewe. Naon cemewe? Cemewe. Naon cemewe? Cemewe cemewe. Aduh. Urang dieu teh di taman. Ayo atuh. Namanya kumaha? Nah, kamu sih. Gini di dari Iya. Kenal di dieu mana? Sok sok di dieu tah ayo. Biasa dulu. Tong sok lobangan. Lancar. Aman. Tong sok lobangan cicing. Pokona mah ieu mah. Sama yang ngobrol sama. Ajak ngomong ya. Ya kan? Lain. Marah nih. Nyetel musik atau naon tuh? Musik naon teu apa lah. Ah, anu sadaku ak ek ok ok. Sok Gerak kupingkeun gerak. Sok. Sepatu meureun ah. Sana tukang. Cing. Urang naon nya? Eta tempat mah jaket. Aya naon? Eueuh. Eueuh. Raka raka raka. Ieu mah sarah ucing. Nu beger gancetnya. Euy, jiga nama. Heeh, jiga nama euy. Ah, Itu kang sorana mah. Di tukang ieu mah, di tukang. Cing, sok cek aku cek. Dari mana? Tos naon atuh? Geus linyu. Wah, si Al. Kabogoh mana eta? Aduh. Ah, eta teh. Ah. Pokona mah ieu. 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 Saha mana ieu? Udah ceurik. Eta mana saha? Kabogoh maneh? Kelak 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 eta. Selingkuhnya. Teu lain. Ngaan selingkuh. Henteu. Henteu. Kabogoh mana? Selingkuh henteu. Aman. Ah. Ya Allah. Akang di dieu kunaon? Amat teh selingkuh. Eta dieu teh. Maneh kenaon jeung dia? Keur ngoreng eta amat keur ngoreng. Selingkuh. Aya tadi ya motor ieu. Bisa eta. Kunaon sih sok nyebutkeun teu boga kabogoh. Ari akang eta. Aing mah. Nah, itu jadi lieur kieu. Mana selingkuhnya? Selingkuh jeung si Abi. Selingkuh atuh. Masa selingkuh jeung kabogoh abi. Kabogoh abi. Kagok aing nyeri hate ku maneh, ku baturan maneh nih. Teu boga kabogoh. Ah, si Akang dia eta sarua keur selingkuh. Kapepet. Urang mah keur ngoret. Paling nyata aya waktu. Da keur ngoret. Anu saya kieu mah ulah selingkuh eta kok lah. Selingkuh. Ayo atuh lah. Keur we atuh teh. Maneh si awas mun selingkuh. Kade kudu jaga hati. Oh tidak. Sorry. Aing. Asal aing duit. Kabogoh maneh selingkuh. Kudu maneh selingkuh. Maneh di ngomong teu boga kabogoh. Boga aing dikhianati ieu mah. Berarti sanasib berarti Kang. Bae lah, tuluykeun we. Yuk, kita. Yuk. Itu karunya itu. Nah, oh, moal sama setia. Siap. Hasil ya, Bang. Ayo tuh.